Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Kumaha jang tah ieu putra bapak teh kersa teu putra bapak teh. Kumaha Ramdan geuningan mana teh aya geus boga jodoh geuningan tah ieu kumaha cocok henteu? Da geulis cek bapak mah ieu teh budak teh aduh. Ari abdi mah Pak kersa pisan taros we neng dia na kitu. Ah kumaha neng kersa teu ka putra bapak anu sakieu bedegulna putra bapak di neng anu sakieu cantikna aduh. Balesan bapak gaduh minantu teh geuningan. Ah abdi mah kumaha bapak we. Tuh geuning jang, alhamdulillah putra bapak teh kersaeun. Wah, alhamdulillah geuning jang, ujang saya nemang saya jodohna geuning sok atuh geura cangcang tah cincin teh pasangkeun. Wi, di mana ya teh bumi salon teh? Sa ieu Pak, bumi teh. Tapi asa aya acara geuning Pak. Bapak, emak geuning cigan keur tunangan. Aduh, kumaha atuh jang? Atuh jang ari kitu nya. Bapak, emak ieu teh kumaha? Sabar ya, sabar jangan. Ayo atuh uang ngomong. Action. Walid. Ah, wa bagian wa. Action. Action. Sama aja. Baik sih teh. Kaleumpang deui. Dialog mana? Ngomong, ngomong dialog. Ulah nengah kaluhur atuh. Pan ieu teh loba jelema di hareup teh. Aceng. Aceng naon maneh Aceng? Naon? Jika ditentunangan Pak.